Wah, kebeneran euy. Arek nanyakeun jampe paranti dagang teh ning. Emang ada kan di jampean? Euy, jampena naon? Teu pira tuh uing mah neangan duit 5 juta sapoe. Nah, 5 juta. Heeh. Nah, gede. Teu pira mah mau ku 5 juta sapoe. Aduh, teu pira dinya mah. Nah, mana 5 juta nya pira kan 5 juta. 50 ribu ge isuk nepi ka luhur ngambrung 30, 50 setengah. Nah, aku cita-cita teh kudu sing tinggi mama. Naon? Ulah ngahayal ahe. Lain ngahayal cita-cita. Nah, aja gitu mah kali-kali urang geura ngomong apa naon. Nah, sampai dagangnya bener mana hayang dagang? Bener. Ya, rencana teh dagang naon nya teh? Ah, pokokna mah nu ngasih. Dagang aja. Heeh, 5 juta sapoe we lah. Ya jampena kurang lebih. Kurungkat, kurungkut. Tulis? Nya tulis. Kurungkat, kurungkut, kurungkut, peperedeyan, peperedeyan, merinding, merinding, sernud, sernud. Nud. Sabaraha kali teh? Sakuatna we, sasarena we. Sasarena. Satunduhna lah. Syaratna naon? Make kacang, saya teh kacang, kacang, make kacang, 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 terus kacangnya di nanti digelang, digelang seeutik, digelang, digelang, digelang kacangna, kacang, ya sebut diusapan lah gitu, diusapan, diusap. Diulek, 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 digeol-geol, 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 terus mutuna diasupkeun, mutu, mutuna diasupkeun kana coet, kana coet, diasupkeun, bari di nya bari ngageol gitu, bari ngageol, bari nya bari ngulek lah, bari ngulek, ngulek, bujurna teh kudu ngilu ngarah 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 lemu, sakitu we, sakitu nggak sakitu, sakitu. Tah sakitu her, tanya sare teh tadinya diusapkeun kana beungeut. Oh. Diusapkeun kana beungeut teh. Wah. Sok baca deui. Tarangkat purungkut peperedeyan. Heeh. Sarnud. Oh, benar, benar. Diulek-ulek, digeol-geol, kacang diusapan, diasupkeun jeung mutuna kana coet. Nah, nah, jeung kana coet kana. Diulek-ulek kacang naon teh. Ari ieu naon euy. Nah, ada orang tadi nelpon, nelpon. Nah, si teh. Lain eta lain. Nah, mana masuk segala wae. Rocet buku uing. Nah, rocet berapa? Ai tadi syaratna diulek-ulek digeol-geol. Nah, mana mau? Baca eta mah telepon, ayo telepon sih teh. Telepon. Telepon naon? Nah, ada orang telepon tadi mah. Nah, mana mah? Naon telepon naon ki digeol-geol? Tadi barudak budak nanyakeun resep nyen pecel lotek sih teh. Nah. Nah, man di situ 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 naon tuh situ. Da aing rek lain rek dagang lotek. Yeuh mama uing usaha teh rek dagang seblak nah jigjigan kana lotek. Uing lain rek menta resep. Nah, menta jampe, jampe. Kapan ku itu can parat tadi teh sia teh kakarak nepi ka mana tadi teh peredeyan sia teh sernud sia teh naha. Nah, jadi kan diulek-ulek mana teh naon eta. Nah, tina sernud kana digeolkeun kade. Nah. Eta mah nu telepon.